Kurang ajar anak-anakan teh. Beuki gede teh, beuki wani wae ngalawan kanu jadi kolot tah. Ka mana atunya ari si Usman teh? Ka mana atuh Kang? Lain heug ieu mah ieu. Maraban hayam, ngumahan piring, sasapu atawa naon we lah. Da loba atuh pagawean mah. Tapi nah, teu katenjo irung-irungna acan. Komo lamun diogo, nincak hulu meureun teh budak teh. Aing teh kudu buru-buru nyingkah ya ti ieu imah. Sabab ieu imah teh jadi naraka pikeun aing. Sanajan aing teh lain sasaha. Aing teh anak bener-bener Bapak Hardi. Atuh ieu imah jeung harta banda kabeh geus diwariskeun ka aing salaku anu jadi anakna. Bapak mah geus puguh aya babagianana. Nah, aing teh asa kieu-kieu teuing nasib teh. Aing meungpeung budak keneh. Meungpeung loba keneh kasempatan. Aing kudu ngulik ilmu pangaweruh. Kudu neangan pangabisa anu guna dipake tameng takeur kasalametan diri.